Buka bumi. Lagi kami sampaikan, kita resapi, kita simak bersama, dan agar kita bisa mengambil hikmah dari dan tauladan dari ceramah yang insya Allah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Abdullah Arifin Al-Asyikin. Dengan segala hormat kepada Bapak Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah Arifin Al-Asyikin, dengan segala hormat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du. Nasr minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Qala Allahu ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran.
Wa qala ta'ala aydan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya itu kan nu udud mah jonggon bae udud. Coba ya hapunten operator sound system efekna turunkeun ka cek tong make efek tong make eho cek satu satong diepekan bae kantong diepekan lah kontrol na taikin seti kontrol cici sanu cadel dia akan ngomong cek 1-2 nah 1-2 kontrol nah hanya tokon cek 1-2 cek bas hanya ken seti halo cek 1-2-3 volumena badagan seti jelas te gentre te kadang ngek coba bareng-bareng Allah siap di bapak-bapak ulang-ulang bapak diduakin kukula moga-moga bapak-bapak anu ngajawab Allah usaha nasing dilancarkan amin rejeki nasing dijembarkan tapi lamun hulang-hulang tengah jawab Allah diduakan moga-moga ngenyot udud nasing tibalik ibu-ibu gesami diduakan kujisim kuring umi nungah jawab Allah moga-moga salaki nasing balalagun tapi lamun hulang-hulang tengah jawab Allah diduakan moga-moga salaki nasing karawendai balikannya barang-barang sing kompak siap ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu bah akibatnya jika gagal fokus teh. Hapunten ibu bapak jamaah nu dimulyakeun ku Allah lain goreng ngajawab Allah bukannya jelek jawab Allah alus si alus mah. Cuma nu leuwih tepat nu leuwih mantap malah akur jeung pangandika Rasul dulur da shalawat mah dijawab deui ku shalawat dijawab ku shalawat aku so kurang dengar belah dia main oleh ku belah dia coba bareng-bareng sing kompak kabehan sallallahu alaihi mangga
Ibu geus dalah harapan can. Lapar tah henteu? Arwa. Mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda, segmen belah dia Arjuna memang lain rek ngajak lalagaan pak. Sanes bade ngajak kurai heureuy tapi jisim kuring umajak sadayana dulur nu hadir di patempatan. Mari hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita. Sangkan sadayana mampu khusyuk ketika baca solawat ka Kangjeng. Moga-moga ku barokah solawat nu dibacakeun berjamaah anu kahiji naon rupa hajat jeung maksud urang sing dikabul ku Allah. Amin. Anu kadua barokah solawat nu dibacakeun berjamaah. Moga-moga jaga di yaumil jaza urang sadayana sing meunangkeun syafaatul utmah daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Balikannya barang-barang sing kompak, sing khusus, sing fokus, keluarkan suara na demi kecintaan urang ka baginda Nabi. Siap? Siap. Siap. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa nur
nuril wa diya'iha wa ala wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ia ngomong-ngomong siap ngedengarkan ceramah namung setengah jam siap. Sajam. Dua jam. Tilu jam. Nepi ka subuh. Nya da aing teh wayang golek ngeunaannya. Tapi terus terang sepuh masyaallah tabarakallah dina ieu kesempatan. Jisim kuring ngaroskeun bingahan ka giri-giri bingahan wamar watas suta gunung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina peuting ayeuna. Anu ngajadikeun kabingah pikeun jisim kuring ningali antusias urang dieu kana pangajian sangat luar biasa. Alhamdulillah. Bawa ningku luar biasa serentak kompak ngajawab kabeh ketika saya lontarkan satu pertanyaan tanpa musyawarah. Ternyata orang dia mah sanggup ngadengikeun pangajian ti kuring mulai jam sakieu nepikeun ka subuh. Alhamdulillah. Emang serius siap nepi ka subuh siap? Siap nepi ka subuh siap? Mangga ibu jeung bapa di dieu darariuk nepi ka subuh. Nya urang marek balik atuh. Doakeun we ye kulana sing cager. Amin. Ya Allah ya Robba. Dan semoga Allah memberikan cuaca yang terbaik buat kita pada malam hari ini. Amin. Ya Allah ya Robba. Lamun kira-kira pimadaroten sing diturunkeun hujan. Amin. Namun kira-kira pimaslahatkeun pikeun dunia akhirat ya Rob, moga-moga sing tuntas halodok nepi ka angeus pangajian. Amin. Ya Allah ya Robbal. Namun tipayun anu ku jisim kuring dipihurmat kersana murad tibil awqat juru catur pengatur waktu pembawa acara anu moga ku Allah sing ditambih-tambih kamulyaanana. Amin. Wabil khusus segenap rengrengan para alimil ulama, para kiai, ajengan, asatid, asatidah teristimewa al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah anu pangapunten teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung Cikado Masjid. Sawai atunan ulah molotov ini. Oh eta maksudna inti nama dulur urang doakeun heula ieu para kasepuhan urang sararea para kiai ajengan asatid asatida khususna nu hadir di patempatan ya Rob. Moga-moga aranjeunna sing diparanjangkeun umurna. Amin. Sing dicager bagerkeun dohir baktina digampilkeun milik sinareng rizkina dibarokahkeun ku Allah ilmuna saleh-saleha para putra sinareng putrina husnul khotimah dina nalika wafatna ya Robbal. Oge teu kakantun aparatur pemerintahan binal adinal wilayah ilal ahlal wilayah tikawin bawahan nepikeun ka atasan anu puji sim kuring dipikayungyun. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik RT, RW, oge bapak kadesa umpamina aya para tokoh masyarakat, para tokoh terkemuka, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi, ashada rahimakumullah. Tekakan tu dulur urang sadayana anu hempak merbayak sadieu patempatan kalayan sadayana raridho lillahi ta'ala ngalengkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua pananganna hadir di ieu majelisna Allah. Tujuan daya sanes ibu bapa sing kuring yakin haladir ka ieu patempatan akang miwah ibu sadayana tangtos pada-pada kagungan tujuan anu mulia. Bener tah henteu?
Leres tuh. Tinggal heula ka hareup dulur urang lempengkeun heula itikad nabah. Sabab teu saeutik jelema berbondong-bondong datang ka pangajian ketika ditanya ngajawab nama Pak rek ngaji. Ditaros ngajawab nama rek ngaos. Tapi fakta jeung kanyataanana ala kadar ngedalkeun panasaran doang mah. Makana dulur urang lempengkeun heula niatna supaya ditampi ieu ladang urang ku Gusti Allah. Amin. Hiji dulur urang ka dieu teh sejaha yang menangkeun ridho ti Gusti Allah. Menang rahmat ti Gusti Allah. Malah mandar hayang menangkeun magfirah ti Gusti Allah. Ngalangkungan syariat talabul ilm. Mudah-mudahan salengkah safari pola sabobot saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana. Amin. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana bahnusa model kieu. Moga-moga diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna. Moga-moga masing aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Ibu bapa jamaah anu dimulyakeun ku Allah, tingali ka hareup, fokus. Ieu menit anu paciwit-ciwit, poe anu patele-tele, minggu anu patunggu-tunggu, bulan anu paantai-antai, taun anu pauntun-untun. Leungit menit datang, jam leungit jam datang, poe leungit poe datang, minggu leungit minggu datang, bulan leungit bulan datang, taun teu karasa bapak ibu. Dari taun ke taun urang sadayana ku Gusti Allah masih keneh dipercanten dititipan umur. Sampai saat ini dulur urang bisa riung mungpulung deui bongkok ngaronyok di bulan anu kacida mulia tur agungna mungguh Allah Rabiul Awal ngaranna. Sok disebut bulan mulud alhamdulillah. Di mana ieu bulan teh dulur dilahirkeun anak makhluk pangmulia-mulia na saalam marcapada sayyidi kulli muktafa al-arabiyyi hasyimil mustafa Muhammad. Dulur urang kudu bangga, kudu gede syukur ka Gusti Allah. Mak panyana umur teh moal nepi ka mulud deui ayeuna, bener teu bah? Si mana horeng Allah percaya kene ka urang, pikeun tobat ka Gusti Allah. Pikeun taat ka Gusti Allah. Loba amal ka Gusti Allah. Minimal urang niatan syukuran dina peuting ieu dengan mengadakan peringatan maulid nabi atuh minimal ku dua kalimah, yakni kalimah alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus terang pak, datang bulan Rabiul Awal serentak kompak saalam dunia lain di dia wungkul. Pokona yang notabene ahlus sunnah wal jamaah, Rabiul Awal datang serentak ngayakeun peringatan maulid nabi alhamdulillah. Cuma aneh bin ajaib nakie bah, di tahun 2022 perkembangan zaman semakin maju, teknologi semakin canggih, leuweung-leuweung geus mulai dibabadan atuh jurig nage geus mulai lalumpatan. Tapi kiwari teu saeutik keneh dulur anu anti kana muludan nyabitakeun kana peringatan maulid nabi. Bahkan mereka berani memponis bahwa peringatan maulid nabi itu hukumnya adalah haram. Rajaban. Anir eueuhan eueuh. Omong atuh bantuan da moal paeh moal. Omong-omong. Muludan, rajaban, haulan, tahlilan, jeung tahlil-tahlilna dibeakeun ku setan. Goblokna atuh. Jadi bisa ngacak-ngacak proyek kiai bae. Sabwe pikir muludan diharamkeun, rajaban diharamkeun, haulan tahlilan
weh diharamkeun kiai gawe naon. Tapi hampura dulur jang pola pikir penting urang ngaji lain kadinya maksud nama. Jang bahan ngaji penting ayeuna lain kadinya arahna dulur, tapi kula ngajak mikir babarengan dulur, yuk coba pikiran cacak-cacak peringatan Maulid Nabi masih keneh diramekeun di mana-mana Pak, kaler kidul muludan kulon wetannya kitu keneh malah beurang jeung peuting mengadakan peringatan Maulid Nabi, nepi ka wani ngondang ku balik kondang ti Bandung ngundang Ustad Hariri, di Jakarta ngundang putrana almarhum Kiai Haji Jainuddin MJ, di Sukabumi ngundang Kiai Haji Jainuddin Mencret. Pangajian digemor-gemor di ditu jeung di dieu, muludan mah tetep rame ye. Tapi maksiat akhir zaman teu eureun-eureun, cacak-cacak muludan masih keneh aya. Komo lamun muludan di muludan rame di mana-mana dulur, tapi kenakalan remaja semakin membudaya naudu. Cacak-cacak muludan masih kene ayah. Omok lamun muludan di dan sapu digebrak-gebrak teh bisa aya anu nundutan. Digebrak-gebrak mah pat kitu deui. Tinggal bagaimana dulur cara ngabuktikeun cinta urang ka Nabi, Pak. Minimal heuraanan urang kudu syukuran boga ajengan setempat di dieu, boga kiai lembur di dieu anu memperkokoh akidah ahlus sunnah wal jamaah. Buktina datang bulan mulud urang mah teu anti kana muludan, datang Rabiul Awal urang mah teu fanatisme buta ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah cinta ka Nabi, lain cinta na semut doangan, lain cinta na panon doangan, terbukti rela ngorbankeun harta, tanaga, pikiran demi nyukseskeun acara peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara kita. Rame ayo bawa tepuk tangan. Terima kasih. Nyawaro, daing teh doang japati meureun. Sok tinggal bagaimana cara ngabuktikeun cinta urang ka Nabi. Kumaha atuh Arjuna cara ngabuktikeun cinta urang ka Nabi? Ngabuktoskeun ka dedeh urang ka Baginda Rasul. Atuh kukula dijawab pa melalui dauhan Sayyidina Ali karamallahu wajha, alaikum bi mahabbatil ulama. Wayahna jeung wayahna sing cinta, sing dede, sing mahabbah ka para alimil ulama. Man akraman ulama Allah.
belaan ranteng di koro. Beda pan ai kuro jeung lagu rock beda benya atuh maca hadis di kuro keur aya rockeran. Diheujeun-heujeun aing nurutan kori internasional. Anu nembalan cawerang munggah kabeh sing kompak dikrullah. Allah siap? Siap. Nyali ka hareup dikodeuan ameh kompak sararea. Ameh fokus kabehanna. Leungeun meber nyebut Allah dimulai. Siap? Lamun can ngepel ulah waka eureun. Setuju? Percobaan. 1, 2, 3 Ngepel eureun. Ngepel? 1, 2, 3 Insyaallah disensor itu. Pan aing mah narikna teh handap beuteung naleutik. Siap? Siap? Cicing aing narikna teh handap cicing. Sama disensor itu. Jadi era aing. Man akraman ulama waman akramani faqad akramallah. Sakieu ruhayna aing nyeleungkeun eueuh nu nyawer bener. Waman akramallah fama waful jannah. Nah ibu mah kau yang berjanji kau yang mengingkari. Pancen dikepulkan sama ke orang tihola. Hah? Ongap. Panjang teuing. Kang, itu makalosa ikaru. Amburama gak aja dipanjangan tejakulah karunya ke orang dia. Bisa ya urang kadok mas anu boga panyakit asma bin bengek. Mudah-mudahan disukan masing buru-buru para rae panyakitna amin. Dengek kondol api bagus ribu baik keseri tong seserian baik abis kaburu hujan kembali ke lab. Man akramal ulama man sing saha saha jalma akroma anu ngamulyakeun ai ahabat tegasna nu mika cinta nu mika dedeul al ulama aka para alimin ulam faqad akramani saur nabi maka sarua jeung ngamulyakeun ka kami waman akramani faqad akramallah barang siapa yang memuliakanku kata nabi maka sarua jeung ngamulyakeun ka Gusti Allah waman akramallah famawahul jannah barang siapa yang memuliakan Allah maka ku Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tik kurang tarik ke benang lurusna supaya ngajina mudah dicerna napa. Jadi saur Kanjeng Nabi sing sa jalma anu cinta ka ulama maka sarwa jeung cinta ka Kanjeng Nabi. Jalma anu cinta ka ulama maka sarwa jeung cinta ka Gusti. Jalma anu cinta ka ulama maka ku Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Ayeuna pertanyaan ti kula ka orang Kadomas. Hei, warga masyarakat kampung Kadomas, hayang tah henteu diasupkeun ka surga? Hayang apa henteu diasupkeun ka surga? Lamun hayang dulur, catet ku urang Kadomas, wayahna cintai para ulama sing deudeuh kamarantena hargaan kahirupanana oge perhatikeun ku urang ragapkeun naon rupa papagahna supaya ngabuahkeun hasil ilmu nu barokah dunia akhirat beh dituna ku Allah bakal dibere surga na Allah. Amin ya Allah ya Robba. Pertanyaanana Arjuna kiai ajengan ulama anu mana anu kurang pangheulana kudu dihargaan teh? Ulama nu mana, kiai nu mana yang pertama yang harus kita muliakan, Pak? Yeuh catat keluarga masyarakat kampung Kadomas, kiai ajengan ustad naon deui di dieu? Mama turuy. Akang mah lanjut. Kiai ajengan ulama ustad naon we pokona mah sebutan ada di dieu anu pangheulana kudu dihargaan ku urang teh dulur nyaeta ulama setempat kiai lembur. Kiai lembur bubur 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 dia. Jadi jelas dulur, ajengan anu pangheulana kurang kudu dihargaan teh kiai setempat mah. Lain anu jauh. Sengaja saya selipkan pembahasan ini Pak, kenapa? Sabab geus merajalela ku awamna masyarakat lebih membanggakan kiai nu jauh alabatan nu deukeut. Betul. Lain betul-betul buku manehna. Lebih kena hikrom kanu jauh tibatan kanu deket. Padahal dulur coba apalah taktilun urang mikir. Da sagala rupa pangabutuh memek kanu jauh kanu deket. Heulah bener teh. Bener teh. Ulah nanya ka orang warga masyarakat kampung Kadomas. Lamun di Kadomas aya nu kasurupan meuni ngonang Arjuna apa nu deket? Marina aing mah embung. Geus sedia ondang tunggu Samsudin. Geus make keris petir. Masuk ka ruangan oh ada bau aroma aroma Pak. Ya dulur kula nanya ke orang Kadomas lamun di aya kamaotan meuni ngondang anu jauh apa anu deket. Makana nu layak pangheulana kurang dihormati teh ulah wae anu jauh nu deket lah kurang hargaan sabab eta anu ngahayeut dayeuh panah kurang supaya sieun ku Allah anu ngabecaan pangheulana ka urang supaya urang nyaho kana hukum Allah supaya urang nyaho kana tata cara ibadah anu jauh nu deukeut. Jadi pikir-pikir mah Kang urang loba ngarepotkeun ka kiai setempat teh bener teu? Leres teu? Urang buktikeun Pak. Sok tahlilan ka kiai matang puluh kiai tujuh bulan kiai kasurupan kiai bener tak?
pernah tadi kadang masmang tengah peti gerebek ayah nuka surupan lalu kemudian gegedor ke imah jawara nu jangkung badan ayah tahu kekeh melumpat nama kasah nu jauh nu deket belaan gegedor tengah peti ngewek ke era duduk ajuman tulungan ajungan padahal kiai keur istirahat meni leungit ka era ya Allah ya robana tapi kiai ya Allah sifat lapang dadana sanajan bari aral ge juwet mukakeun panonda kubuge waktu istirahat cengkak kiai mah hudang ikhlas karena Allah mukakeun panto ya Allah ya robana kuat poho kiai teh make calana apa make sarung ngariweukeun pangbeukina ari ngulian sok nyapirakeun bener teu salah oh kudu salah nyapirakeun ka kiai lemur teh mah bener salah kasurupan ka kiai kamaotan ka kiai ngagali kubur ka kiai babalah emang didik kiai sok ngagali kubur atuh teh siakan ieu sabarohalan kalepasannya oh didik mah aya ngaji kalepasan balikan dia kasurupan ka kiai ngagotong mayit oh bener ngagoja kai wah wah kalepasan ieu wah wah segala rupa pangabutuh diseretkeun ka kiai malah ka kiai nu deukeut pak nguliang sok nyapirakeun tapi kiai ikhlas karena Allah buktina dititah daekeun deui ya Allah ya robana tapi curanggung orang kadomas ka kiai ditah ngagali kubur ditah ngagotong mayit lieur teu lieur teu saha nu lieur bener nggak roja kain kemadi dina well hampura atuh Arjuna kami mah heureuy ngomong kitu teh kami mah syukur atuh ari heureuy cing atuh pangbedahkeun naon hikmahna urang cinta ka kiai mahabah ka jengan naon hikmahna naon cuma kalah nong neng neng panhai sairna ke hikmahna naon atuh hikmahna naon atuh persiakan mama wa berkat atau arek naon ini kagok aing eukeur ngabalak-balak panon jamaah leuleuh ka dinya kabeh aing dicuekeun eta kang reka mana lain mah belah gitu saya harap kuain itu cekun singa tuh diu kakang aing menilir lelah nao meh ngenahun ngawang kong nak benar ke leres ke terus bentar lanjut yut yut naon atuh hikmahna naon atuh hikmahna naon atuh hikmahna naon atuh hikmahna eh dulur orang kadomas catet kurang kadomas hikmah urang cinta ka ulama mahabbah ka
panjenengan? Ya maaf kula moal wae ngejawab ku katerangan. Tapi aya papagah sepuh kapungkur orang Pasundan kieu bahasa napa? Kangaran-ngaran resep ka hiji jelema sanajan ngaco ngomongna daek we ngadengekeunana. Da resep bener teu? Leres teu? Aiku resep makan sanajan ngacapruk wangkonganana sanajan goreng patut tingkah laku jeung pagaweanana ah da resep katarima bae ku hate. Betul. Tapi dulur lamun urang hewa ka hiji jalama maaf khususna nyewa ka kiai teresep ka ajengan geuleuh ka ustad hampura dulur boro-boro daek ngadengikeun omonganana sumawana ngaregepkeun patua jeung pihurupna ningali sendalna ge hayang maledokeun pak da ngewa bener teu padahal ajengan ngaluarkeun patua katerangan ya Allah ya robana Qur'ana dibaca kemudian asbabun nuzulna dicaritakeun hadisna diaoskeun asbabul wurudna dicaritakeun fikihna dibongkar jeung usul fikihna masya Allah ngan da hewa ka kiaina oge ah teu katarima we ku hate teh dampakna teu ngabuahkeun ilmu. Oh atuh ari kitu mah urang tarik deui benang lurusna dulur seutik-seutik ameh gampang kacangkemna ameh gampang kacangkemna ameh gampang kacangkemna berarti hikmah daripada urang mah hapah ka ulama teh dulur supaya urang naek ngadengekeun papagahna resep ngadengekeun nasehatna beh dituna urang betah ngaji betah ngaji betah ngaji betah ngaji betah ngaji betah ngaji ya perhatikan ulama lawan ngaji na ya kudu malapah gedang kudu malapah gedang. Hei Arjuna, ari nu disebut ngaji nu model kieu lain. Maaf Bapak Ibu nu dimulyakeun ku Allah. Nu model kieu ngaji ngan nomor 7000. Wah, ngaji nomor kieu mah nomor 7000, guys. Nu kieu nomor 7000, ieu nomor 7000. Nomor 7000 kan ngaji model kieu. Mana atuh ngaji anu nomor wahid? Mana ngaji nomor wan? Ngaji nomor hiji nyaeta saminggu sakali nusok dipapagahan ku guru urang di masjid atanapi di majlis taklim. Lamun di Sukabumi mah disebut ngaji mingguan, disebut ngaji mingguan, disebut ngaji mingguan. Eta ngaji nu sabenerna mah kan. Pak cenah sabenerna mah kenapa harus itu? Maaf Bapak Ibu sabab aya 3 poin ilmu anu teu meunang henteu urang kudu nyaho baik nu pernah mondok apa nu teu pernah mondok tapi palebah 3 poin atanapi 3 pan ilmu ieu mah kudu nyaho kabeh kudu nyaho kabeh. Mana nu 3 poin ilmu teh catet ku urang dieu ieu lain cekula kifayatul aqia yang melaporkan nu kahiji tauhid eta nu kahiji tauhid nu kadua fiqh eta nu kadua fiqh nu katilu tasawuf eta nu katilu tasawuf nu kahiji tauhid dengkeun. Aing ulah malaun ngaji heula nanaina mah ulah seuri bae. Nu kahiji tauhid eta nu kahiji tauhid. Nu kadua fiqih eta nu kadua fiqih. Nu katilu tasawuf eta nu katilu tasawuf. Nu kahiji tauhid. Nu kadua fiqih. Nu katilu tasawuf. Dulur, 3 pan ilmu ieu kabeh kurang wajib ngaji naka teu meunang teu kudu nyaho
Naon fungsina ilmu tauhid? Ternyata ilmu tauhid teh penting dulur. Jang ngokohkeun akidah urang supaya yakin kana ayana Allah. Ngalangkungan sifat nu 20 wujud kidam bako, mukhalafatul hawadis dan seterusnya dibongkar. Kumaha sifat wujud teh? Kumaha lalawananana? Kumaha cara ngamalkeunana? Eta ngabongkar sifat wujud unggul teu aneh saminggu ngaji mingguan teh kan. Bener-bener dengekan ku dia. Kunu model kieu mah dulur moal dibongkar, moal dibahas beakeun waktuna. Betul. Moal dibongkar kan moal anges. Komo dibongkar di pasantren mah bodoh. Ngaji tijan, ngaji sorogan sabulan anges tapi ngabedah memahami bahkan nepi ka katalar hese pas setahun cek pun. Betul. Laras. Sesuai deui ku ilmu fikih, jang naon ilmu fikih, jang ngabebenah ibadah urang. Di antarana mereskeun anu aya kaitanana hiji ubudiah, muamalah, munakahat, jinayat, masalah hukum, halal, haram, makruh, sunnah. Tambahan deui ku japul jawame mah geuning aya khilaful aulakeun lah eta mah nu penting nu lima nawai heula anggeuskeun. Kumaha carana urang salat nu bener, kumaha cara ruku sujud anu bener sesuai jeung syariat Islam. Waktu palebas sujud lalaki jeung awewe bedana kumaha? Lamun sujud tarang teh katutupan sah apa teu salatna? Disusul deui ayeuna ku ilmu bab muamalah kumaha carana dagang, kumaha carana tatanen, kumaha carana ijab kabul, kumaha carana nginjem duit, kumaha carana ngagade. Itu semua ada aturan mainnya, guys. Atuh heuh siapa usaha-usaha teureun-teureun tani teureun-teureun atuh bati mah aya bati ngan beak jeung beak we kula warga aut-autan da meureun siapa kasapna usahana teu jeung elmuna batu-batu kul siap putar ngaji ah. Tuyuh anu gelo karek cageur di ona kajian peres, kajian peres, mual ngambak, mual ngadak, mual punduk, mual mere berkat. Tak dirain tidak mere berkat mati. Kang goroy, goroy campur. Sesudah iku ilmu tasawuf yang naon fungsina ilmu tasawuf jangan bebenah hati urang supaya mager hablu minallah jeng hablu minanas ade hati dipinuhan kunur ilahi melalui tiga dimensi rumus pa nukahiji takholi nukahiji takholi nukadua tahali atau nukadua tahali nukatilu tajali atau nukatilu tajali nukahiji nuka dua nuka tilu melalui konsep nutilu biya masya Allah tabarakallah lamun kabedah kaditu nak bakal ngabuahkan ma'rifatullah ma'rifat ka Gusti Allah wawuh jeung Allah dampakna jadi gede kaisin kaditu nak mampu urang DP-DP handap asor berehan lekenan dedehan daik lulung kanu bingung daik nalang kanu susah ngahudangkan kanu labu ngajahit kanu titelep merek kanu butuh nyangan kanu poekeun barokah ilmu tasawuf barokah ilmu tasawuf barokah ilmu tasawuf ngomong atuh bapak-bapak minta deh kan ngomong seri itu senar juga abun tanya para kiai sanes ka para kiai abdi mah bapak-bapak nah para kiai mah keneh ngajurian kula nu salah keneh abdi rito pang bener disisal disisal lah tuh Arjuna ngaji denge ngaji saminggu sakali model kitu mah teu genah kana coli naka dengena oge panas kana yang tai diuk naoge sok ogah
ngaji nage teka harti ngaji nage teka ngaji nage teka Pak Bu catet ku orang kadomas sanes ngaji na teka harti dulur ieu teh asbab na ngaji teka harti teh kulantaran ngaji na bari nundutan ngaji na bari nundutan ngaji na bari cara jelema nu butuh kana ilmu sieun lalabora dina ibadah sabab pakuluman bi ghairi ilmin yamalu amaluku mardudatun latu qobalu mardudatun latu sahajalma sahajalma ibadana tejeng elmuna maka tangtos eta jalma ibadana teu ditarima ibadana teu ditarima urang kudu keung ibadah sieun teu ditarima kulantaran urang teu ngarti kana ilmu napa. Halo kudu gede harimang, kudu kasih gede kasihan, lamun ngaji teka hati. Makanya ketika pengajian rutin, kudu fokus. Atawa henteu nundutan mah, berarti penyakit nuka dua, sabab ngaji bolong-bolong, sabab ngaji bolong-bolong, sabab ngaji bolong-bolong. Coba lamun ngaji nata cara ibu-ibu neuleus sinetron Ikatan Cinta. Jatuh sok ibu mah. Lamun ibu neuleus Ikatan Cinta, hampura yeuh ningalina episode kahiji, kemudian pas episode ka 106 deui. Lakan kaget. Nah, si Andin geus boga budak deui nya. Sabab nonton bolong-bolong, sabab nonton bolong. Jadi nyalakeun ka produsen TV. Itu balik nyun TV teh. Kamari kakareke kenalan jeung Aldebaran, geus boga budak deui teu ka hati. Da nontonna bolong-bolong, ngaji ge sarua kitu, Pak. Ih, puguh ti mimiti ku ajengan teh dina bab pikih ti bismillah keneh dibabat hukum bismillah nu haram, anu makruh, anu wajib, anu sunah dibongkar. Nepi ka parukunan bab wudu, bab tayamum dibongkar tiba-tiba. Naon kamari ci keneh geus ngabahas tayamum? Naha ayeuna ngabahas ka Mekah deui na sabab ngaji bolong-bolong, sabab ngaji bolong-bolong. Ya tuh Arjuna kumaha lamun tilok hadir ngaji mingguan model gitu? Silakan, terserah. Yang penting saya sudah sampai. Ampun apa kula ceramah tarama mau politik kan aing mah teu ngalaras tilu kitu. Riweuh, mun penting mah sirup sapope urang teh rapikeun. Riwo urusan presiden ceramah pun urusan bupati ceramah pun aing teu ngarti dah. Batur jadi bupati nah batur anu jadi presiden nah ieu riweuhna tatanggapan lieur. Presiden nah jadi pilihanana jadi kunaon jadi teu patanya jeung tatanggapan stres. Bener teu? Mending hayu getol ngaji, mending hayu getol ngaji. Hiburan silakan nyang ngaji ulah katinggal jika kau bertemu aku begini terus kan aku jauh anak bisa ke bisa oh, bisa siap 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 hiburan ini budak murah.
Kudu diantar heula. Jika kau bertemu aku begini. Emang tere dibawa gelo mana orang? Kenaikan cina hiburan asal ngaji tong kaliwat asal ngaji tong kaliwat. Mana mana siap putar lagi? Ayo roh mas. Jaku mati lah muntilok ngaji resep na hiburan bae si etama. Oke, mending kurang baca keterangannya bareng-bareng. Siap? Siap. Tuturkeun kula bismillahirrahmanirrahim. Menurut Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami dina kitabna Nasaihal Ibad anu disyarahan ku Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani ieu bahasana falaula bi ilmi al-ulama'i lasara an-nasu kalbaha'imi hartina lamun jelema hirupna jauh jeung bimbingan para ulama hartina tilok ngaji bung ngadengekeun nasehat ti kiai alim ngaregepkeun papagah ti ajengan maka kalakuanana Al-Bahaimi bakal halabatan sato ayo geulah atuh hayang nang sok geus dibaca bareng-bareng ayeuna urang bedah dulu tapi statement daripada bapak kolot urang, mbah urang, siapa yang memberikan sarahan terhadap kitab Nasaihal Ibad yakni Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Mbah Nawawi panu ngomong dia teh iya mah wasilah nepikeun deui da pernah maca kitabna hapunten kasepuhan bilih lepat kali mana hoyong pangleresna bae mungkin dina pangaosan rutin. Mbah Nawawi dulur urang kudu bangga boga bapak kolot ulama besar tingkat internasional yang membobol tingkat dunia dengan karangan-karangannya di antaranya Tafsir Munir Kenging Anjeunna Pak. Teu kagok nyarahan atawa nafsiran Quran Pak Syekh Nawawi. Ya Allah, ieu pantang bangga na boga Mbah Nawawi. Bapak kolot urang eta pinterna luar biasa. Nah, ari urang hayang di aku Mbah Nawawi. Ya Allah. Mbah Nawawi dulur, lain kula mah kaleng-kaleng pernah jadi mukti di Makkah. Ieu orang Banten kudu bangga, orang Kadomas kudu bangga. Bapak kolot urang eta sesepuh Banten, dengekeun ta kudalaria. Kokolot Banten eta mah pernah jadi bukti di Mekah, pupus nage di Mekah, di Makbarah ke nage di Makla. Ya Allah, di Jannatul Makla anu geus tilas bakal jadi ahli surga. Moga-moga we bieu urang macanya, urang tadi maca cariosan anak sing diangkeun ku anjeunna janten murid-muridna. Ya Allah, ya Robba. Saya setiap ke Mekah pasti Pak Abi nyempetkeun ziarah kadinya. Moal kudu teu kadinya kula, Pak. Aya naik loba jadwal di Banten. Gara-gara dia diongkong. Mbah Nawawi panu ngomong. Ngomong kumaha ieu teh bisi pohon, bieu lain. Bener. Saur Mbah Nawawi dulur jelema
jalin omongan kula ieu mah nepi ka deui. Jelema nu jauh jeung kiai, anggang jeung ajengan, tara hadir ka pangajian, embung ngadengekeun nasihat ti kiai, maka kalakuanana bakal alapatan sato, bakal alapatan sato, bakal alapatan sato. Kana pura panawawi teu pikiran. Imah aing bae ieu, isi sia nyaruakeun. Imah aing bae, imah aing. Mina cenah mah nawawi kitu teu. Cariosanana cariosan Mbah Nawawi dikieukeun téh meka harti. Sok urang bongkar. Tah tata liwat ka di dibare dong tiak wae. Macem-macem bae. Engkeur ngomongkeun omongan bapak kolot dieu. Tugas asup kana mobil urang meuli dicokot deui. Nya kembali ke rep. Enak kula yang nanya ke orang kadomas ngaji sing nepi ka harti pak. Eh orang kadomas nyaho tah henteu kana monyet. Nyaho tah henteu kana monyet. Ari monyet jelema apa sato? Jelema apa sato? Berarti orang kadomas nyaho kana monyet. Ari orang kadomas monyet apa jelema? Ari monyet sok dahar apa tara? Monyet nginum? Monyet sare? Monyet sholat? Monyet ngaji? Monyet zakat? Monyet puasa? Monyet ngaji Quran? Cing atuh dulur ari urang jelema apa monyet? Jelema apa monyet? Jelema sok dahar apa henteu? Jelema nginum? Jelema sare? Jelema sholat apa henteu? Jelema ngaji? Jelema zakat? Jelema puasa? Jelema ngaji Quran? Atuh dulur lamun aya jelema pagawean dahar nginum jeung molor giliran dicita sholat teu daek ngaji oge okay. Puasa oge okay. Zakat oge okay. Kamasigit oge okay. Mingguan oge okay. Ngaji Quran oge okay. Nu kitu teh bari lolo ka aing nyebut nama. Ka harti teh ya. Ka hartos teh Pak. Ngaji teh ka harti jauh-jauh ti Sukabumi di Onang jangan. Iban seserian doang. Bener teh. Ka hartos teh. Coba ka hartos mah urang praktek langsung. Nanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun di kadomas, dengikeun pertanyaan mana salah ngajawab dicilakannya. Lamun di kadomas aya sosok RT, RT na tilok salat, berarti RT na pulang suri tahan-tahan suri nah tahan-tahan gas tahan. Gas rapai hei Arjuna ngawur tante ngomong ngaco tante ayat dalilna apa uwe dibacaku sorangan apa bareng-bareng RT na hadir tante diukna di belah mana ampura RT ulah kasinggung Pak RT dengekeun RT dinisbatkeun alabatan monyet sopeh lamun RT na tilok salat jangankan RT rek RW na kah rek lurah na kah rek RW na kah rek bupati na kah rek bapak-bapak na kah rek ibu-ibu na kah termasuk rek kiai na ngaran-ngaran berani meninggalkan sholatul maktubah sholat tugas dipardukan ku Allah nu kitu dulur anu layak dinisbatkan alabata kok nu kok aing mundur kana hartos teh
Ibu-ibu jangan denger mah itu emang kaharti, Bu. Coba hayang naras ka ibu-ibu, kudu leuleuy ka ibu-ibu. Bu. Pak terus terang abdi upami ngaos di Sukabumi naros ka ibu-ibu. Bu, ngajawab naros. Bu, kah. Di malain. Bu, oi. Ya Allah. Banget nulis beheureurasi. Untuk pamajikan kula lain orang dia. Coba lawan pamajikan kula orang dia, balik cara masuk ka imah. Ma, paling nyukeun kopi sakedeung. Oi, astagfirullah. Di panting panjikan awe. Atuh kula lamun nepi kalau kasih acaranya upami ngaji di wetan, Pak. Turun tina bumi. Ustaz, tak usah berhati di itu. Ah, sehat, sehat, sehat. Aduh, kalau tuang lah. Rokona naon, rokona. Itu terus nyiapkan dua selop. Bibi yuma lain. Pas abdi turun tina mobil torjol panitia kuma. Kiai, cager. Jam sana hati di itu. Ya, tuh, ayo. Awas, dari jalan. Ya, kiai, rekenara, iya, apa mohal? Cukang ngajak nahar apa geluh, gitu, ha? Kaget pas saya benar. Pertama abdi ceramah di Banten, kita mangi jalan mas orang uji Banten. Nggak pulang, ayo pamolohok. Tapi gitu benar, ari bahasa Banten memang gitu nyapanya. Akhirnya mah kuabi geus kata pakuran, oh gitu Banten mah, beuheung hareuras tapi hatena mah Hello Kitty. Alhamdulillah. Bagus pula yang nanya, pula kasar, aduh beda orang Sukabumi. Bu, Ibu Ayah, Ibu Araraya, Bu Ayah, coba Ibu jawab sing jujur ya Arjuna badena ros Ibu, lamun Ibu boga salaki pagawean hardolinda harmodol aja, giliran di kita sholat ku Ibu teh kiye, Kang, naon? Sholat atuh Kang, akang mah hese dititah sholat teh kirang bara berjamaah mah jeung ajengan Kang, kaditu sholat teh geura ulah mun pari duae 27 darajat cek ajengan oge saeutik moal dikurangan gajarana Kang. Tumben jeung ngadadak jadi ustadah kieu. Lain ustadah goblok aing mah ngabejaan. Sholat kaditu hese sia mah kana sholat teh molo awe pagawean teh teu molor sia mah ngusup. Itu musuh, nyawa manuk. Itu nyawa manuk, nyawa hayam, goblok. Sholat, kan itu. Wah! Sholat. Isu kan kaya kena iyo, atuh sholat. Akang. Nau deh, ustadah. Kulik itu sama tuh romantis, kain tuh. Si atuh panggilan teh nunggunah. Iya, ada apa, bebek? Ngaji kadi itu tuh penting ayo nanti ngaji mingguan ngaji dengeng kadi itu jeung ajengan ameh nyaho akan kumacarana sholat kumacarana wurung kamal geuleuh ka mamah kan ieu mah cicing wae ih aing amit-amit wudu turun-urun sama pagarean kadi itu ngaji ameh nyaho kana hukum komo akan teh pan beureum sok dagang sok bisnis ameh nyaho kana bapung amalah jeung ajengan oge ijab kabul teh aya ilmu na kan cara nyimpen duit akan ameh nyaho sama teu gablek udut maksa ka aing ditanyeun duit ka Bang Emoh goblok sia. Wah, ngaji-ngaji me panas celi aing di geromongan kiai padah. Tuluy nu model kitu teh sare jeung ibu, berarti ibu teh sare eujeung. Yeuh salaki, siapa kalau haladin jadi wanian. Jeung salah. Emang ibu daek sare jeung monyet. Rimil loba buluan. Jeung salaki ngan kalakuanna alabatan. Ya sah. Ya tuh HP urang. Kudunan itu mulia. Untuk rasa bisa jam setengah doi itu. Alhamdulillah dihalodokeun kolot. Mudah-mudahan ieu teh tanda kamaslahatan yang kalaya. Ya Allah ya Robbal. Dulu ikan tau? Bisa jam satu mah? Lanjut?
Lanjut. Aslina ieu teh? Asli. Serius? Ye ke sing kuring inget aya qaida usul fikih idah talafal balad ikhtalafal adat lamun beda lamunna kabiasaanna ge sok beda sedengkeun tarkul adat adawah lamun ninggalkeun kabiasaan bisi pi omongan bisi kula dilatih teu galih jeung urang ge ke pi omongan oh cenah urang dilatih ngajina.